Dede, si Mang Acan ayeuna mah geus jadi bapak. Ngan budakna can dibawa-bawa. Disimpen di bumi. Dede mah bisa namina teh. Can, boga tatarucingan teh. Aya. Aya. Sok, urang tatarucingan. Oh. Bari ngadaguan si Tuy, si RT. Tuy. Naon? Maksudna naon? Mana boga tatarucingan teh, ke kurang dijawab. Oh, kurang heula. Heuh, pancuk mana boye boga tatarucingan. Heeh. Tata cing. Oh. Tah, ieu teh budaknya. Ya. Budak, ngaran mungkin teh budak pasti. Budak kan kieu. Heeh. Biasana budak ngorondangna ke mana? Baru. Tah, ieu mah ngorondang ka luhur. Oh, naon? Ngorondang mah ka hareup, can. Heeh, ka hareup. Ieu mah ka luhur Anu ngorondang. ka luhur mah naik, can. Heeh, naon? Pan cek maneh budak. Da budak macan bisaeun ngorondang ka luhur. Heeh. Can bisaeun budak mah ngorondang ka luhur, bisa deui ngorondang ka handap. Eh ka hareup. Naon ge? Lain ibu-ibu. Heeh, sebenarnya mah benar jawabanna teh kan kurang pas. Nah, maksudnya Anu ngorondang ka luhur mah tukang ngala kalapa. Ayeuna tangkal mah kan bisa kieu, bisa kieu, bisa kieu. Anu kalapa mah ngorondang ka luhur ngorondang. Berarti disaruakeun jeung balap jambe. Balap jambe ge sarua. Ngorondang. Sok atuh kalewa. Kalewa. Budak leutik es budak botak pinuh ku kutu. Budak botak pinuh ku kutu. Buatan budak teh atureun. Eh, justru eta. Kunaon? Eh, kunaon? Naon tah? Jawabannya bener bisa salah. Bener atuh. Rek nu salah pek, rek nu bener. Nah, jawaban kudu nu bener bukan nu salah. Oh. Aya wae jawaban nu salah. Tapi bener gitu. Tapi bener. Cing, so. Mane. Bener. Berarti salah. Salah nu mere pertanyaanna. Kajawab. Bener, kajawab. Jadi, yo, tatarucingan. Paling ngadaguan, yo, komandan. Oh, nah, loba gitu tatarucingan mah. Aku sawur batik. Budak leutik dina guha. Budak leutik dina guha. Poekeun. Alah. Kurang tepat. Emang dari guha ge aya listrik aya mah. Aya. Aya. Budak leutik. Oh, numpuk di guha teh budak leutik numpuk barotak. Korek api. Barotak leutik. Dan baradak mah hese, heuring. Oh, aing salah, tapi bener we aing lah. Aing senior gitu. Geus lah sakieu wae. Mari ngadaguan si Utuy eueuh tah ieu budak. Ngaranna saha? Aya budak lagu budak uing mah aya laguna. Oh, laguna naon? Ieu. Salalalalalala hey hey salalalalalala. Wek. Wek. Salalalalalala hey hey salalalalalala. Wek. Wek. Ulang deh. Nami Abi Agnia putra Ibu Nurma. Nami Abi Agnia putra Ibu Nurma. Lagu musik udah. Tadi nama aing dituluykeun. Salting euy. Heeh. Udah aing kabogoh saha? Geus.